Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing kasadayana hayu urang panjatkeun puji sareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu tos masihan kasempatan sareng kasehatan. Ibu atau bapak guru anu dipikahormat sareng rerencangan anu dipikahormat ku simkuring. Dina ieu waktos abdi bade ngadugikeun kumaha pentingna hirup sehat kanggo urang sadaya. Urang sadaya kedah atawa wajib ngajaga lingkungan sareng awak sorangan, sangkan dijauhkeun tina sagala panyakit. Komo ai nuju musim pandemi mah virus teh di mana-mana. Jadi urang teh kudu ngajaga pisan kasehatan sareng kabersihan lingkungan atawa awak sorangan sangkan dijauhkeun tina virus-virus. Kumargi kitu, urang kedah ngalaksanakeun hirup sadidinten ku cara anu sehat, nyaeta ku cara maresihan awak atawa ibak, maresihan kuku, nyikat waos anu rutin. Urang oge kedah ngumbah leungeun lamun bade ngarampan nanaon, sareng santosna ngarampan nanaon oge kudu tetep ngumbah leungeun. Urang oge kudu ngajaga kabersihan lingkungan urang. Carana nyaeta mijeun runtah kana tempatna, sasapu, ngepel, batuk atawa bersin bahamna kudu ditutup sangkan bakteri-bakteri anu aya di diri urang teh teu nular ka batur. Kabersihan oge sabagian tina iman ka Allah Subhanahu wa taala, saenyana Allah Subhanahu wa taala teh suci sareng mikaresep hal-hal anu suci. Jadi urang kudu ngajaga kabersihan sabab kabersihan teh sabagian tina iman. Hadirin sadaya, cekap sakitu pidato tentang kabersihan sareng kasehatan ieu. Hatur nuhun kana perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.